Bejin Enji. Langkung Pipuyun Sim Kuring Hatur Nuhun Kapihak Panitia Anu Parantos. Masihan waktos kanggo sasagem dina ieu acara. Hapunten anu kasuhun, saupami dina ieu biantara aya pisanggem anu kirang marehna. Ibu kepala sekolah mima bapa saring ibu guru kita deui sukamna rerencangan sekolah sadaya nu dipika cinta. Dinten ieu dina raraga paturai tineng murid kelas genep tipayun mangga urang sarerengan panjatkan puji sinareng syukur ka Gusti nu agung. Nu mana dina waktos ieu urang sadaya tias kempal dina kaayaan sehat walafiat. Bapak Ibu Guru saling merencangan sekolah sadaya nu dipika cita. Simkuring atas nami wakil murid kelas genep sejang ngadugikan katiang kedalisan dina raraga paturai tunang. Bapak Ibu Guru canduk waktu nanggung mangsa genep tahun teu karaos simkuring capara kanco diatik dididik sagalaning ilmu pangeruh anu teu Kinten Severna Simkuring sadar yang salami genep tahun tas Severna ngumargi sakitu Simkuring sapara kanco seja nedasi hapunten tina samudayaning kelepetan kalih teh eta Simkuring sapara kanco seja neda kedua bapak ibu guru supados tiasa neraskeun diajar ka sekolah nu langkung luhur. Bapak ibu guru sadaya nu sami hadir di pika cinta sakitu kinong Simkuring kirang langkungna hampunten anu kasuhun hatur nuhun atas segala perhatosan nana.